Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu afuzu bihima. Qauluhu ari dawuhan musannif afuzu bihima lafad afuzu bihima. Ai azfaru wa ablagu al-maqsudanya. Ai azfaru tegasna menang. Tegasna menang kuring. Wa ablagu sareng nepi kuring al-maqsuda kana anu dimaksud. Bisa babihima kalawan sababna itu sholat jeng salama. Sholatan salaman. Titik qauluhu sareng ari dawuhan musannif yaumal ma'adi lafad yaumal ma'adi eta bimaknal marji'i kalawan makna tempat balik wal masiri sareng tegesna tempat balik kama sapertikeun perkara atau keterangan fil mukhtari anu aya dina kitab al mukhtar. Naon atu maksudna wal muradu sareng ari anu dimaksudna yaumul kiamati eta lafad yaumul kiamah tegesna mah poe kiamah. Titik. Salajengna qauluhu wa ba'du ila akhirih. Qauluhu ari dawuhan musannif wa ba'du lafad wa ba'du ila akhirih. Nepi katungtungna, naon tungtungna teh eta? Fa hadza syarhun mufidun ala kitabi al-musamma bi qurratil aini bi muhimmatiddin. Ai wa ba'da ma taqaddama ai wa ba'da ma tegasna dina sabadana perkara taqaddama anu narima ti heula itu ma minal basmalati nyatana dina bismillah maca bismillah walhamdalati sareng alhamdulillah wa tasahudi sareng tasahud asyhadu an la ilaha illallah wa sholati sareng sholawat wa salami sareng salam. Beda samemehna teh aya lapan bismillah alhamdulillah asyhadu an la ilaha illallah sholatan wa salaman ala nabiyyi ka kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallam muga nambihan rahmat saha Allah Gusti Allah alaihi ka kanjeng nabi wa salama sareng kasalametan wali sareng kakula wargina kanjeng nabi wa sabihi sareng kasahabatna kanjeng nabi sirek make pirang-pirang panasaran sok fa aqulu lakum hadza. Fa'akulu maka ngucap kuring lakum ka aranjen kabeh hadza kana lafad hadza ila akhirih fa hadza syarhun mufidun diluhurni fa hiya maka ari itu wa ba'du tayu ta eta didatangkeun itu wa ba'du biha ulah itu atuh. Bahia makari itu wa ba'du yuta eta didatang kenaun biha itu lafad wa ba'du inda irodatil intikoli dinanalika ngamaksud intikol ari intikol te pindah pindah bahasannya minnauin tina hiji warna minal kalami tina ngabahas tina pembahasan tina obrolan ila nauin akhoro ila nauin kana hiji warna akhoro anu sejen minhu tina itu kalam. Jadi wabak dute perpindahan tina bahasan iya kana bahasan itu atawa tina bahasan A kana bahasan B. Wal kalamu alaiha wal kalamu sareng ari ngabahas atawa caritaan alaiha kana itu warna
Eta memang nyatana tina perkara uprida anu dipencilkan itu ma bitaklipi kalawan taklip. Ari taklip teh ngangit atawa ngarang ya. Ngarang tapi berdasar. Fala hajata maka eta henteu aya kabutuh eta tetep ilal itolati kana manjangkeun. Titik. Qauluhu ari dawuhan musannif lafad bi qurratil aini. Lafad bi qurratil aini. Qala parantos ngadawuh musannif bil qamusi dina qamus. Qurratil ainu takirru bil kasri wal fathi qurratan wa tudammu wa qururan. Jeung satuluyna kana lafad qurratil ainu jeung satuluyna qurrat geus bunga naon al ainu panon takir ari lapad takir eta bil kasri kalawan kasroh wal fathi jeung patah kurrotan lafad kurrotan watu domu jeng didomahkan itu kop wakururon jeng lafad kururon barodat teges natiis wan kotoa sarang narima pegat naon buka uha cerikna itu ain auroat atawa ningali itu ain makana perkara kanat anu bukti itu mate mutasawi kotan eta anu mikahayang ilahi kana itu umat intaha paragat bita serupin kalawan tanwin wahwa sarang ari itu kurroh tehuna dina iya tempat mah kinayatun etate kinayah ansururil aini tina bunga napanon lianau karena saya sunah kalakuan sarang tingkah yalzamu etamisti min barodil aini tina tiisna panon teh naon asruru bunga bahwa tah ari ieu kamana euy ieu lapad kinayatun eta teh kinayah istilahiyatun anu bangsa istilahiyah wasama sarang parantos ngengaranan bihadal ismi kana aya domirannya wasama sarang parantos ngengaranan musonibhu kana itu kitab bihadal ismi kalawan ieu ngaran naon teh eta qurratil ain qurratil ain lianau karena saya setuna kalakuan sarang tingkah eta yasulu bakal hasil bihi kalawan sabab itu ismun naon sururun kabungahan wafarohun sarang tegisna kabungahan liman pikeun jalma yatlau anu ningalian itu man alaihi kana ieu kitab kana itu kitab duh bakal bungah anu ningalian lagi mudah-mudahan orang ge bungah. Amin. Titik qauluhu yubayyinu al-murada cekap wallahu a'lam bisawab.